Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun tepang deui sareng simkuring wastapun ileri banati rahayu. Pamirsa, dina danget ayeuna simkuring badis nyarengan pamirsa sadayana dina acara wacana warta acara ayeuna. Pamirsa, teu saeutik awewe nu ngalahirkeun ngalaman baby blues. Baby blues nyaeta kaayaan kasedihan anu dialaman ku awewe. Baby blues kajadian dina sababaraha waktu, nyaeta kurang leuwih 2 poe nepi ka 3 minggu ti waktu ngalahirkeun. Baby blues mangrupa hal anu normal anu dialaman ku awewe nu ngalahirkeun. Dampak baby blues oge bisa keuna ka salakina. Lantaran istrina sok ngeluh teuing, salakina oge kudu sabar mingarepan istrina. Dampak baby blues ka budak, nyaeta budak bisa dehidrasi lantaran teu dibere ASI. Kasehatan budakna oge bisa kaganggu lantaran indungna teu fokus ngajaga budakna. Baby blues bisa kajadian lantaran salah sahijina perubahan hormon nu nyebarkeun emosi awewe nu ngalahirkeun, jadi teu puguh rasa. Awas kal TV ngalaporkeun. Pamirsa, terus kesambung karya rencangan SIM Kuring anu aya di lokasi Ibu Bidan, KP Pangkalan, Mangga Usinopianti. Hatur nuhun ka saderek anu di studio, SIM Kuring Usinopianti, Palangkus Dugi di Kampung Pangkalan. Salajengna tiba dengan wawancara warga setempat, ngenaan baby blues. Wah, teteh tiasa damang ti baby blues. Tapi mau nyanyi mutan di kamurang kali, gue. Kami teteh gitu, wae, nangis wae. Sedih-sedih, berlalu terarut. Harunya kamuran kali nak ngaruh oge kita bayi. Nya terus teteh. Tong seremutan we. Tong seremutan. Eta we inti nama kok. Upama teteh teh pernah ngalaman baby blues atau napi henteu? Kantos. Soalna teteh mah iya teh ngelahirkan anu pertama jangan tacan terang kumah-kumahana tah. Nah teteh biasa kena baby blues karena faktor na teh teteh mah kurang dukungan ti keluarga sareng suami. Terus sil tuluy berteret-teret masalah sareng suami. Di dieu SIM Kuring tos aya di bumi Ibu Bidan. Saha, Meli Yuliani. Naon definisi nu jelas ngeunaan baby blues? Baby blues itu biasanya ada ibu bersalin biasanya setelah melahirkan seminggu gitu. Jadi suatu keadaan sakit ringan, misalnya teh si ibu merasa tidak mampu mengurus bayinya atau merasa sedih. Merasa bingung gimana ya ini bayi mau diapain misalnya, apalagi kalau misalkan pada ibu yang baru punya anak, misalkan ini gimana ya, nggak mau misalkan takut gimana kalau misalkan dimandiin takut jatuh atau gimana gitu kan, nggak terbiasa, jadi dia itu kadang suka menangis ya, seperti ya depresi tapi depresinya ringan. Iya, informasi ti SIM Kuring, salajengna SIM Kuring lajengkeun ka studio. Pamirsa, warta dinten ayeuna dicekapkeun dugi dieu. SIM Kuring pun ileri banati rahayu ngawakilan Auskal TV. Sejamit mundur, amit mungkur. Bobosa panon carang sakapan, haputen samudaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.